Bakri ngasupkeun jelema anu mantes ngadu kotok, ditanya nu ngadu kotok Aisyah ieu bisa norekat ditarima kumaha gitu. Orang nyeritakan Mama Bakri, ya cerita dongeng Mama Bakri, almarhum almarhumlah sempur, jelema anu kiai teu ditarima norekat, nu ustad teu ditarima norekat, nu ieu teu ditarima begitu aya tukang ngadu kotok, datang ke Mama Bakri, hayang zikir, sila, langsung ditawajuhan, kiai kaget, heran nih maka ari urang anu mau kita bae teu ditarima, ari si itu tukang ngadu kotok ditarima, aing mah teu kaharti moal kaharti ahli thariqah, moal kaharti sebab geus aya mailul qalbi anu seukeut disebut firasatul mukmin beuh adak wa adu minas sayf, firasat jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang. Nah ieu Mama Bakri ngasupkeun jelema anu mantes ngadu kotok, ditanya nu ngadu kotok Aisyah ieu bisa norekat ditarima kumaha gitu. Kasadaran aing kumaha mimiti sadar kieu mun hayang nyaho mah aing teh keur ngadu kotok begitu keur amprekan polisi aju atuh wah beresat kabeh muka sumur muka empang muka mana aing mah ka masjid jaga kebenaran di masjid ke berjamaah aing mah lain salat pokokna mah asal ku polisi diamankeun bae unggut-unggutan bae aing mah barang nyileup polisi aya keneh salat geus terheureunan isi kumaha polisi aya bae make sepatu acan nya salat ya Allahu akbar tapi nya ngadoa ya Allah ya Rabbi kula tobat asal aman bae tina polisi kula deuk tobat Gusti tobat bener moal deui kula ngadu kotok kula deuk datang ka Mama Bakri moal kula memaksiat kos kieu waduh polisi geus kieu bae udang sia dredet dia batur ngeusan salatnya na Allahu akbar salat ya Allah ya Rabb Masya Allah karim polisi kaget batur geus kalaluar kabeh nyanakan polisi aya keneh mah salat cak polisi kok tukang ngadu kotok beuki salat sih heran aing cak polisi guys dah tinggalkan kana teh guys kayak mah isuk bae alhamdulillah cak aman aing guys datang ke Mama Bakri dengan rendah hati dengan ikhlas tobat saat eta mama ningali barangkali jelema ti waliun tuh atuh kiai tinggal kiai aing ngabuleudan bae mata mah ye dibandingkan tukang adu kotok apa tuh nah iyalah jelema anu bijaksana menghadapi situasi kumaha bae tetap bijaksana di zaman Bung Karno orang bijaksana Islam zaman Pak Harto sakumaha dahsyatna dengan LB Murdani jelema nu bijaksana anu aman bisa dakwah terus kabelah dia Sudomo terus jelema nu bijaksana anu bisa dakwah terus sampai ayeuna sampai zaman Gus Dur zaman gitu Megawati zaman presiden anu ayeuna jelema anu bijaksana anu bisa dakwah terus ucing-ucingan bae masalah lockdown lah buka SPBU buka kesian bensin hanya orang-orang bijaksana anu bisa neruskeun lalakon dakwatul Islamiyah Kang geus kajelaskeun di akhir zaman mah nyekel agama sakumaha nyekel ruh karasakan ku urang
ruhak eta dicekel panas dipicen parem, tapi kan tetap kudu disalamatkan melalui Abu Nawas selamat, melalui Sa'dun selamat. Ki Sa'dun di naon dipanggil ku gubernur ku raja, Ki Sa'dun teh ieu kapan dibeli make naon ngaranna make calana terus ku kudaan, padahal mah kiai gede wali Allah. Ketika ditanya Sa'duddin eta saha, nanya Sa'dun Majnun edan. Begitu ditanya ku raja, coba ka dia hayang ngobrol jeung edan. Sa'dun sia bangun lagi edan tapi bener, tapi kan aya nu bener tapi edan. Ieu macam-macam di dunia teh ya. Aya nu kadeuleuna edan tapi bener, aya nu kabeudana bener tapi paham kan? Tah, Sa'dun coba sagaduna edan tapi bener, coba aing nasehatan. Nasehatan naon atuh Raja Harun Ar-Rasyid. Coba nasehatan supaya ulah teu hate. Babari jangan nasehatna. Taneuh ieu jadi istana bagi raja. Moal kebelit taneuh ieu jadi kuburan jang raja. Geus sakitu bae pikiran ku raja. Saat ieu taneuh jadi istana jang raja. Isuk pageto taneuh ieu bakal jadi kuburan jang raja. Guys, wassalam. Si Harun Ar-Rasyid bener oge nya itu gitu. Tuh. Kuari penggede-gede pembesar urang keur ngabangun istana. Urang makan kuari keur ngabangun teh ngabangun jang setelah balik. Perbedaan antara penggede urang jeung urang. Maka tenang bae urang. Kalem bae sebab di dunia moal kebel geus bae eusi ku ngaji, eusi ku zikir, eusi ku maca sholawat, eusi ku ibadah. Ikuti aturan-aturan sebab nyana anu boga program ulah kudu hese-hese heulanan ketika lockdown. Bahkan urang babarengan men tadi tambah 2 bulan. Setuju? Tah, siapa setuju bae? Paeh di imah sia kajeung ngomong. Nah, ieu mah kulawan sakadar pembukaan, ulah gontok-gontokan henteu dijelaskan secara rinci tentang wabah, tetapi wabah tetap aya. Urang sikapi dengan rendah hati, menglockdown sorangan urang supaya salamet. Tetap pakai aturan lain, aturan manusia biasa, tapi aturan junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bener jeung bohongna urusan pemerintah. Engke ge kapanggih aya hikmah. Ya, yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Setiap Allah nyeun musibah di dinya aya hikmah. Setiap Allah nurunkan penyakit ke diri orang aya hikmah. Ratusan titipan ti Gusti Allah. Ketika aya sehat aya titipan Gusti Allah. Ketika aya muriang di diri orang aya titipan Gusti Allah. Ketika mata orang cekas ratusan titipan Gusti Allah. Ketika ceri orang cekas titipan Gusti Allah. Leuwih-leuwih musibah ratusan titipan bakalna kabaca ku urang hikmahna. Kula geus bisa ngabaca insyaallah. Setelah dikoreksi hikmahna naon, adik kula haji ento nanyakeun langsung ke haji, hikmahna naon sih cenah corona. Kula seuring 2 kali nanyakeun anak. Kaji daun cenah hikmahna. Begitu diteliti sambil merenung ka Gusti Allah kabaca ku ngan teu meunang dibejakeun. Teu meunang dibejakeun. Hikmahna mah insyaallah kula insyaallah Habib Lutfi pasti sarua. Hikmah daripada corona pasti aku. Cuman pantes Habib Lutfi ge teu ngomong, kula ge moal ngomong. Hikmahna geus kapanggih jasa insyaallah. Dan mantap urang kula ngomong kos kitu teh ikuti bae. Berarti kan aya makna di jero. Di jerona aya mah ikuti aya makna. Hikmahna ke bakal terbaca mungkin setelah 5 tahun anu ngemukakeunana atawa setelah 6 tahun kuari moal bisa dibukakeun. Sebab ieu lamun dibukakeun bahaya geus bae. Urang mah kuari nu penting mudah-mudahan ngadoa ka Allah dibere keamanan,
dibere katentreman, dibere kanikmatan, leuwih deket ka Gusti Allah, leuwih mantap ka Gusti Allah, deketan kiai-kiai ahli-ahli Allah, para habaib-habaib zuriat-zuriat Kangjeng Nabi, supaya orang lebih mantap ngadeketkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sekedar sakitu geus bisa dibaca ku urang bari lalagaan ge henteu dirinci kula padahal tina hifzul nafsi eta teh berarti kan aya cara, aya kaifiatna dan lain sebagainya geus dipikihkeun tetapi henteu geus ieu mah lantaran SPBU na geus teh diangkat. SPBU bae kula mah geus nya tah ieu mah hiji sekedar pembukaan minal aidin wal faizin. Artina ij'alna ya Allah minal aidin wal faizin. Mugi Gusti ngajadikeun ka urang kabehan termasuk jelema anu babalik ka fitrah kesucian. Nomor kaduana supaya faizin aya dina kemenangan urang perang jeung hawa nafsu.